Oke, standby, kamera ready, sound ready, 3, 2, 1, action. Neng, pantesnya wengi-wengi kieu nuang keripik. Iya, ah, cocok. Coba hujan nih. Ya leres atuh, ah, barang mam teh ih. Neng, jalannya sedap. Balik ka mana? Itu heula. Sedap, Sok, sedapnya. Ya. Cik apik atuh barang dahar teh nah nya. Ya, maaf tuh. Ih, jorok deui nya. Nah, ini roba-roba barang dahar teh meni kitu we jeung kitu nya. Sopan hirup teh sia mah. Cung, cing poe ieu teh ka mana wae sih? Nah, teh ka mana? Nah, tuh teka dulu tukang irungna kudu we. Ah iya we di imah keur titilep euy. Titilep naon sih? Titilep panon biasa. Naon di lampu teh sudah depan we. Nah, bener kan itu tuh. Lampu teh kan. Cing bener tuh sajung saya nyekelana ya. Bener-bener kia. Ada mejana kieu atuh. Goblok sia modal kabun. Udah sia tuh denok-denok. Jadi aing ketut. Udah sia mah uangna jeung bukurna. Bisa eutik. Cung, sepi euy malam Jumaah. Heueuh nya euy. Terjingan yuk. Oh, kayak kawan ieu mah. Dewek heula. Sok. Jawab ah. Heuh, sok. Bekok. Bekok naon anu bisa digawe? Aya kitu bekok bisa digawe. Ya aya lain itu. Ke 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 ke. Sok jawab Bekok siling. Naon anu bisa digawe? Heeh. Coba pikiran lah nya sekedeng nya. Oh, sok pikiran siling. Buru atuh. Euy. Naon gitu? Teu kapikir sih. Heuh. Eta geuningan bekok nusuk narikan gesik. Beko eta mah sia teh kehead. Nah, sing ayeuna dewekeun nya. Disok naon siling? Bekok, bekok naon nu sok aya di kasurupan. Ah, siapa ini pertanyaan teh ini mending ngecaprak. Heuh, sok cing jawab. Aku mah teh. Bekok, bekok naon anu sok aya di kasurupan. Bekok nu sok ana kasurupan. Heuh. Oh, wangsit Siliwangi. Salah. Salah, ini berat pertanyaan teh. Oh, Tumila, tumila. Salah. Sok, kaji jawab. Apa teh sih, Ji? Anu rada berat ieu mah nya euy. Heuh, cek aing ge. Jawab. Ngap sih mah. Lalu Ke anan atuh seling teh. Lila. Goler, goler. Salah. Salah di wae euy. Lalu, lalu. Naon sing? Taluk aing mah. Lalu. Oh, nyerah mah deuk lah. Eta dengan sok cek dukun, sok bekokeun geuningan. Bekaskeun goblok eta mah. Ganti. Tah aing mah si aing euy. Marane geus ya. Boga teh seling tercingan. Ih, nyahoeun. Sok petakeun sing. Bekok, bekok naon anu pargi wadah cai. Sok, goblok. Tah. Bekok pergi wadah cai. Heeh. Nah, pertanyaan teh kieu nya. Aspak. Ah, isi jauh-jauh teuing itu goblok. Oh, catur. Taluk teu. Ke anan atuh sih teh. Hei. Termos. Termos. Lain atuh, taluk teu. Jauh-jauh teuing sia atuh ye. Taluk lah deh nyerah eh. Heuh, sok naon tuh euy. Tah, goblok. Teko kehead. Teko nya. Ah, sama teu nyambung kehead tercingan teh. Nyaho si kaji mah. Banyak we. Ya dewek boga hiji deui. Boga keneh. Mah, Newek atuh gudangna sing tercingan mah. Dengekeun sering. Sok kayak gitu lah. Bekok. Bekok naon? Anu paling diingat. Ah, segitu we deh sok pelikiran sering. Ramo. Ah, kaprak aing. Aji jawab sih. Padamu. Ah, ah saliur semua. Taluk. Salah keneh heula. Urut euy taluk euy. Lah, Heula atuh. Gila deh. Paling diingat Paling diingat pokoknya mah siling. Nguseup. Ah, caprak mana Ji? Jawab atuh. Maksud taluk euy. Taluk ah, lieur anjing poek. Ya ya. Pokoknya paling diingat lah ya. Nah, nah. Siapa yang bokok colong anjing? Lain sing. Deka penting mah. Rewas kereunakeun sing. Naon sih? Lain pandek teh beli ti pecilingan. Mangin mau jepat bodas. Itu naon? Si oreng teh mangiin mau solempak diuntun. Siga nama mau ngajahit sing. Lohong eta mah pi. Kumaha gitu? Uing mah peuting ngimpi ngimpi ku erep-erep, Ngimpi kumaha sing? Ngimpi gelut. Puk pok puk pok puk pok ayo gemreng teh. Naon si Lim jeung ngagemreng. Heuh pan pamajikan kateungeun peka bengep. Terus hubungan pamajikan jeung ngagemreng naon si Lim? Heuh dek teh diteunggeul ku panci. Eh, eleh keneh ngimpi teh maraneh mah dewek. Aku mah itu sing. Dewek mah peuting ngimpi modal sing. Siapa anjing? Modal-modal ka impikeun. Oh, ngimpi teh teu berkelas cuma. Nih, bau naon ieu eh? Naon ting bau nu kenyang calang gitu eh. Tah meu. Ya ting. Bod, kai, kayaknya uing ka luar heula nya kedeung nya. Kumaha sih? Ya cenah keluar heula sakedeung. Aya penting heula euy. Kedeung nya. Ya nyari tate teh itu leuy. Eh, sakedeung keluar heula sakedeung. Ah, nih. Ah, aing mah hitut tarik teuing euy. Bijil jeung bukurna. Aing mah balik ah. Di rumah ada. Bukan gampang saja.